Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing ka baraya Abah sadayana. Dina reresan dieu pribados atas nami keluarga besar ti Banjaran bade nyuhunkeun nada cukup lumur jemar hapuntena tina samudaya kalepatan buh bilih aya carios anu matak nyentuh kana manah baraya sadayana. Hihi. Oge ngahaturkeun nuhun ka pun guru Abah di Cikancung. Abdi nepikeun ka kieu janten teh bimbingan anjeunna moal nepikeun ka ngawujud sapertos kieu. Tah ieu jamina. Anu ka baraya anu di mana we ayana, ka para subscriber Abah nu aya di wewengkon mana we teu tiasa disebatkeun hiji-hijina kumargi syuri